Tausiah yang selanjutnya yaitu dari guru kita Sayyidina Al-Mukarram Kiai Haji Jamaluddin dari Pandeglang, Banten. Kepadanya dengan penuh rasa hormat kami persilahkan. Acan pribados uluk salam ka para jamaah sadayana. Hayu urang sadayana uluk salam heula ka Kangjeng Rasul dumasar kana hadis anu diriwayatkeun ku Imam Ahmad. Rasul nyarios kieu, ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tangan dika Rasul tepati-pati ayah hiji jalma urang mana baik uluk salam ka kaula cek Rasul di mana wae uluk salam nama terkecuali Allah bakal ngabalikeun kana ruh kaula kana jasad kaula, jeung kaula bakal ngajawab kana eta uluk salam jalma. Bertepatan Maulid Rasul urang sadayana uluk salam heula ka Kangjeng Rasul seksama sasarengan ikuti jisim kuring. Assalamu alayka ya Rasulullah. Sareng. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Sayyidal Mursalin. Insyaallah salam urang ditampi ku Rasul, didangu ku Rasul, bahkan dijawab ku Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana li adai afdalil ibadat wa awqafana ala kayfiyati iktisabi akmalis sa'adat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah Rabbul ardina was samawat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati was sa'at, amma ba'du. Wa'lamu ma'asyiral ikhwan hafizanallah wa iyyakum minal baliyat wal afat wa ja'alanallah wa iyyakum min ahlil khairat wa akrimu maulida nabiyikum fa insyaallah min afdalil qurubat wa lita'uda ilaikumul barakat. Walidzalika qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa qala 'alaihi salatu wassalam, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Qila ya Rasulullah qad 'alimna anna hayataka khairun lana fa kaifa mamatuka yakunu khairan lana. Faqala Rasulullah, hayati khairul lakum ma dumtu fikum da'autukum ilallahi bil hikmati wal mau'izatil hasanah wa mamati khairul lakum anna a'malakum tu'radu alayya fi kulli yaumi itsnain wa khamis fama ra'aitu min khairin istabsyartu bihi wa ma ra'aitu ghaira dzalika istaghfartullah lakum. Wa qala Syekh Junaidil Baghdad quddisa sirruh, man hadara maulidan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa 'azzama qadrahu
faqad faza bil iman. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minasy syahidin wa lima aujaba wa alzama ghairu jahidina walhamdulillahi rabbil. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwasalam mugia dilimpahkan ke junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi orang sadaya nu hadir wengi ieu jaga dipegya masing kenging syafaat di mantenna. Sadatil ulama minal muta'allimin wa minal muallimin wa zumratal hukama wal hadirin alladzina yahduruna fi hadzal makanil mubarak. Segenap para kiai, para ajengan, para sesepuh, para dewan guru nu kujisim kuring dipika hormat bil khusus kasepuhan urang Mama Haji anu ti Banten selaku guruna AA. Nu kujisim kuring dipika hormat tur ditedak doana. Wabil khusus AA sakeluargi sadayana. Nuku disim kuring dipika hormat urang doakeun mugi-mugi para kiai, para guru sing para ranjang yuswa nu barokah. Aparatur pejabat pemerintah atasan bawahan sipil militer TNI Polri nuku disim kuring dipika hormat mugia para pejabat urang tinu handap dugi kana luhur sing mareunang taufik hidayah. Teristimewa urang doakeun kedua mempelai. Urang doakeun mugi-mugi kedua mempelai sakinah rumah tangga panjang jodoh anu barokah. Terutami ieu panganten sing jadi panganten super sakali asup langsung namper. Tong diengkang ke deui mending geura barokah anak pang dewasa kitu boga anak mah. Paribasa kolot kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak kacai sok daek mandi kadarat sok daek salat paribasa kolot. Ngomong gitu mah harti nusa bener nama kieu eta teh kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak lamun eneng tengah peuting ngarasa nyeri singka detong ngagoak gitu maksudnya. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sadacan jisim kuring neraskeun acara hapunten anu kasuhun ka para kiai ka para guru jisim kuring dipiwarang nyarios ala kadar silaturahmi jisim kuring idkhalus surur khususna ka sakeluargi umumna ka urang sadaya anu hadir di dieu. Lamun kuring nyaritakeun bab ngaos di dieu mah tegalan ilmu. Ieu mah kuring marek idkhalus surur. Ieu marek cacahan cek urang Banten mah. Ngobrol we, aing ngobrol mah atuh sae wae. Nu handap kanu luhur, nu luhur kanu handap. Nu beunghar kanu miskin, nu miskin kanu beunghar. Cacahan urang Banten, sami urang dieu cacahan. Euy, sami teh urang dieu tah. Apa bedanya? Hapunten lamun kuring aya perbentenan bahasa, urang Banten Makassar nyariosna. Jadi lamun teu kasar lain urang Banten, geus kuring mah gaya Banten bae ngomong. Hajeun. Hajeun. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Rasul teh junjunan alam, junjunan urang sadaya, sehingga setiap bulan Rabiul Awal umat manusia lain sa Indonesia tapi sedunia rame-rame ayeuna keur ngayakeun peringatan Maulid Rasul. Kunaon Rasul kudu dimulyakeun? Sakedik jawabanana, emang Rasul mah tos mulya. Kunaon Rasul kudu diagungkeun? Sakedik jawabanana, emang Rasul mah tos agung. Sanu ngagungkeunana? Allah. Andai kata manusia sakolong dunia tenurut ka Rasul, bahkan tidak mencintai Rasul, bahkan mual maulidan, maka mual luntur sagede kuman-kuman acan kemuliaan Rasulullah. Sebab yang memuliakan Rasul lain jalma
tapi Allah subhanahu wa ta'ala. Ari urang mah hayang disapaatan. Numawi Pak, di mana kemuliaan Rasul? Dina kitab Burdah dicaritakeun. Anu ibu-ibu terang teh kitabna. Heuh, ibu-ibu terang teh kitabna. Atuh heuh pajak aing kita diteu nyaho. Nah Burdah teh aya dicaritakeun. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami. Faqan nabiyina, Rasulullah itu ngungguli ke seluruh para nabi. Jumlahnya nabi 124.000 nabi. Jumlahnya Rasul 313, wakila 315. Itu sadayana keunggulan ku Rasulullah. Punten sanes kadang beda-beda, utusan Allah sadayana sami. La nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Tegainya beda-beda. Tapi Rasul punya keunggulan. Di mana keunggulan Rasulullah? Satu fi khalqin, dalam bentuk fisik jasad Rasul. Walaupun Rasul mempunyai sifat akrod basariyah, artinya sifat kemanusiaan, seperti orang gaduh pandangan, gaduh cepil, gaduh soca, tetap aya perbentenan jeung urang. So dina kita dicaritakeun kulit Rasul mah kuning langsat, bodas kabeureum-beureumman, teu siga kulit orang Cireok, hauk dikerok ngebul. Aya perbentenan Bu Pak. Sok ayeuna. Nah kita berjanji sok dibaca ku urang. Anfiul anfi mimiul fami. Anfiul anfi eta pangambung ku bangir-bangir teu. Ai bangirna ku sedeng-sedeng teu. Teu cara irung urang kabehan. Siga hulu baluka katica ku kebo ngek. Anfiul anfi mimiul fami. Cangkem Rasul mah benten Pak bagaikan huruf mim, teu seperti cangkem urang. Omo ta ibu-ibu lamun geus ngomong ka salakinya brot huntu hideung kaluar kabeh. Da kos kitu beda. Nabiullah Yusuf kasep mual mahi karena kakasepan Rasulullah. Sebab apa? Ibaratnya begini Pak, kakasepan dibagi ku Allah, sabelah kanggo Kangjeng Rasul, seperapat kanggo Nabiullah Yusuf, saparapat deui jeung urang kabehan sakolong dunia. Berikut urang Banten, urang Purwakarta, urang Bandung, mata ge urang mah garoreng. Untung sia laku koe teh urang. Iyalah Pak Bu, Nabiullah Yusuf kasep temahi karena kakasepan Rasulullah. Cuma Nabiullah Yusuf ditembongkeun kakasepanana, Rasul mah teu sadayana. Ketika Rasul keluar panon poe surem. Iyalah Rasulullah dalam bentuk fisik pala hadirin sadaya benten ejeng urang. Kalau diceritakan jasad Rasul dari ujung rambut sampai ujung kaki, Pak jalma moal bisa nyatu jangka 3 bulan. Kenapa? Takjub, heran, kaget, aneh ku indah wajahnya Rasul. Begitu jisim kuring waktu ka Baghdad tahun 2012, ziarah ke makam Tuhan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, jisim kuring 5 dinten di Baghdad. Begitu keliling para wali di makam Imam Junaid Baghdad, aya rambut Rasul selembar. Rambut Rasul itu Pak ketika haji wada dicukur oleh Rasul, dibagikan, direbutkan oleh para sahabat. Ada yang dibawa ke Turki, yang paling banyak di Turki 60 lembar. Ada yang dibawa ke Baghdad, ada yang dibawa ke Yaman, ada yang ke Libanon dan lain sebagainya. Rambut Rasul teh Pak mung hiji aya di Baghdad. Begitu ningali jamaah dikunci, digembok, di kaca nade 12 mili. Begitu ningali jalmi rambut Rasul teh 3 lembaran rambut urang. Rada panjang sakedik harita mah rambutna kalau rasa potongan apa ngitenya ngan rada badak salit hideung rada sakedik kabeureun-beureun. Begitu ningali jamaah sadayana narangis nembe ningali rambutna kang arang buukna kos kumaha pamanten Rasul
Bagaimana kita lihat wajah Rasul nanti di yaumul qiyamah? Amin. Ya Rabbal, takjub, orang semua nangis, saudara-saudara sekalian. Ialah Rasulullah dalam fisik beliau unggul. Di dalam yahtalim kan ayat. Di dalam yahtalim yang tara dibaca teh kurang dia. Ayat mana dia? Katbahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sib yadabimuh. Pundak Rasul ngaluhuran dina kaum nu caralik. Ketika Rasul duduk bersama kaum siga nama luhuran sahabat, tapi ketika bareng dengan Rasul tetap pundak Rasul paling unggul. Inilah Rasulullah. Ayat jalan minum gitu ayana. Ayat ke ayat. Oh, lain ayat. Kok mau Rasul unggul? Satu Rasul unggul. Yang kedua, wa fi khuluqi, dalam akhlak. Upami nyaritakan akhlak Rasul, aduh moal angge sampai pada kiamat. Maka pantas kalau sahabat bertanya kepada Sayyidatuna Fatimah, punten Siti Fatimah, begitu mulia akhlak baginda Rasul, ma khuluquhu, apa sih akhlaknya Rasul? Sayyidatuna Fatimah jawab, khuluquhu Al-Quran, akhlaknya Rasul wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tepati-pati ayat anu diucapkan, anu digerakkan ku Kangjeng Rasul bukan keluar dari hawa nafsunya, tapi semata-mata wahyu ti Allah Subhanahu. Masya Allah, punten Pak Bu, tong tebih-tebih. Rasul upami tuang, lamun dahar, curang Banten mah. Upami Rasul tuang 3 jemari, 3 jari, 3 ramo, dilebetkeun kana sangu, kana kejo. Geus bahasa Banten bae. Aya kejo di dieu. Geus nyaratu kabehan. Dan jadah sih. Cak diasupkeun tah, dilebetkeun panangan Rasul. Langsung dihuapkeun kana baham Rasul, digayem ku Rasul, dikunyah oleh Rasul berapa kali? 27 kali. Maka pantas kesehatan itu ikut dari Rasul, dari agama. Maka kalau kita makan, ikuti secara makannya Rasul. Cek kedokteran, cek kesehatan, jauh tina penyakit mah. Moal katerajang penyakit lever, moal katerajang penyakit usus buntu, moal katerajang penyakit loba penyakit lever, ginjal dan lain sebagainya, usus buntu, mah dan lain sebagainya. Kenapa? Makannya ikut Rasul. Kos kumaya daharna orang Purwakarta. Dek nanya aing coba kabehan. Berikut aing sagala nu ngomong ieu. Sok, aing tuangna urang kumaha Pak? Alamatan bekok. Seok disedek. Mantak pantes lamun santri daharna karena piring nanapan wae supaya pang teu katepok gembulna. Tuh, cocokkeun. Lok digelor. Digilekeun ka katu, digilekeun ka kancak, lok we ditelak, melak di tikorok. Lamun lotot ke pamajikan, sia ngejo heuras teuing. Ceuk pamajikan lain kejo heuras teuing tah, huap akar sagede batu. Da urang mah keur nyatu ke pasea. Iyalah Rasul. Lamun Rasul uwi perang ngaleut Pak, benten yang urang. Punten. Naon eta? Lagi mau lototan kuring bahasa deui. Ang kuring rek contoh. Contoh ngan kena sasaran. Lamun Rasul ngaleut, uwi ti perang, uwi di kebun korma, pulang Rasul dari masjid, pulang Rasul dari kebun korma, haus
1000 haus, walaupun ada 1 gelas enggak beliau habiskan sekaligus Pak. 3 teguk, sat sakedik kumaha nginumna orang Cireog jeung teh kona kuat digieun lah balik di sawah untung teu kebesekan ka sia sok tuangna urang dahana urang geus kumaha komo teh ibu-ibu nu udah kajuru bro panek ngatuna ge sok da ngisingna ge gede pang gede-gede na tai mah tawen udah kajuru kiai nyaho pamajikan aing ge kitu. Oh, aing sudah maju udah harpat jeung bobokona di kieu. Yo di embat itu dihantam lalap ini kumplit segede sebebadot deh Pak. Yo ando anu dan anu cek kuring heui eta loba amat dahar kami mah capek ngaheujeun. Emangna cenah akang ngaheujeun kami mah capek nginum sayur nguyup sayur pas jeung pancina di kieu. Ulah aja baroneng nyatuna ibu-ibu udah ngajuru hitutna teh. Pamajikan kuring 10 poe Masya Allah kuring ilu ngendongan begitu eta pamajikan ngaleh capek eta hitut sakit pamajikan kiai kemudian pamajikan RT mau tengah geleger abatan petasan juga. Makanya kalau Rasul minum Pak begitu serudut kalau kita kagak makanya sering serang penyakit sering kena penyakit kenapa? Makanya enggak ikuti Rasul Pak. Terus umpami orang kadang-kadang seueur jalmi punten. Urang ngaleut seueur jalmi gelasna hiji. Kumaha? Ngomongna, tong urut si eta bengek. Anda tidak tahu salah dengan kesehatan. Anda tahu apa keterangan Rasul? Su'urul mukminina syifaun. Bekas orang mukmin itu obat. Lain bengek. Ini bertolak belakang. Tinggal di Mekah, orang Mekah lamun ngaleut, gelasna hiji mah haji. Teh kona hiji, gelasna hiji. Nu nginum 20-an. Terus bau daging empet bodoh segala macam-macam. Uyup terus barokah. Su'urul mukminina syifaun. Bekas orang mukmin kata Rasul itu obat. Bahkan nilai kedua dari air Zam-Zam itu ialah bekas orang mukmin. Paham? Kartos balik ke sekarang mana toleh oleh hiji ieu mah lain untuk urut si eta siap kamu paru bertolak belakang saudara-saudara. Da urang mah kitu mun nginum buru kuring ya Allah kutawadu buru kuring Masya Allah upami aya tamu 10 gelas Pak tamu uih itu dicicikan sedayana karena kompan guru kuring lamun ngaleut pasti tilas tamu nah su'urul mukminina syifaun. Nilai kedua dari air Zam-Zam pangkatnya bekas orang mukmin makanya mun hayang barokah geura talalu keur air sok saina mun bisa ciduan heula pluh terus ka barokah cek ge barokah se barokah. Ila Rasulullah maka wajar lamun umat manusia tiap tahun muludan deui banyak kadang-kadang orang masyarakat saya menghabiskan biaya jutaan bahkan ratusan juta seueur di antara guru urang alhamdulillah punten Pak jasa Rasul can kabales walaupun kita habis maulid tiap tahun miliaran andai kata jasa Rasulullah tidak bakal terbalas. Di antaranya Rasul pernah memperjuangkan umat di antara lagi ya Pak Bu umat Rasulullah yang masuk surga Pak Kapolsek mohon maaf nih Pak Bapak ngerti gak Sunda Pak? Ngerti ngertosnya di Sunda sana umat Rasulullah nu lebet ke surga tanpa dihisab ku Allah heong plus masuk surganya Allah itu jumlahnya sedunia Pak bukan se-Indonesia. Umat Rasul yang masuk surga tanpa dihisab lagi oleh Allah heong terus masuk ke surga jumlahnya 70.000 umat. Saeutik kapaloba iya kira-kira urang Cireog inu hadir ka dieu ka bawah tah moal tah ngan asana jeung aing mah beungeut ieu mah potongan jangan jauheun beungeut ieu mah asana maaf urang mah
urang mah sholat tepat tibe ngaji api-ap sodakoh pel naon arahkeun enta saya hirup sok 70.000 umat sedunia sahabat Rasul saja 124.000 sahabat yang udah jaminan masuk surganya Allah. Berarti masih tekor dong Pak, 54.000. Makanya Rasul meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, request Rasul langsung. Ya Allah, cek Kangjeng Rasul, Gusti, ulah sakitu umat abdi nu asup ka surga, tambahan deui karunya ka urang Purwakarta, karunya ka urang Banten, karunya ka urang Bandung, karunya ka urang Malaysia, karunya ka orang India dan lain sebagainya. Tambahan deui ya Allah. Apa kata Allah? Iya Muhammad, aku kasih tambah. Dari 70.000 seorangnya saurangna bawa rombongan 70.000, berarti 70.000 kali 70.000 kurang lebih 4.900.000.000. Katakan 5 miliar umat Rasul yang masuk surga tanpa dihisab lagi oleh Allah. Alhamdulillah. Tah lamun sakit kira-kira ya ibu-ibu kabawa engke seorang mau tepat gua haram jadah doang engke heula ya engke heula ieu nu aya di kabawa ieu karena dia engke heula Pak punten sok ayeuna urang telaah deui. Kalau kita ngaji umat Rasul Pak sekarang itu 1439 tahun atuh aya mah umat Rasul 10 triliun mah buah-buah mah leuwih ieu mah kakarake 5 miliar. Sedangkan 1 triliun 1.000 miliar. Ima kakarak oke 5 miliar. Makanya orang dia Allah teu kabawa Allah saing mau Allah mau geus. Allah saing Allah geus Allah beneran deh Allah. Mohon maaf mau dek komo mau dek kieu. Ieu tangeh keneh mah komo. Moal Allah jauh. Nah, kumaha tuh geus kieu ajengan kiai. Rasul rekes dari ke Allah ku karunyana ya Allah tambihan deui ya Allah umat abdi tong sakitu tambihan deui cek Kangjeng Rasul karunyaan umat abdi mah bararodo teu barisa ibadah ada ripis keimananana laleutik awakna tapi galeuleun deh hutangna kan saya cuma cengir dong nuga belag hutang emang kaciri gue yang banget kredit kabeh model gini iya orang yang curi duit anu kada dia ya mantap ayeuna loba penyakit mah eta penyakit mamah pamajikan loba menta ka salaki usaha laki teu kabualkeun heunak mual tungtungna mantap pantes lamun tadi tah cek ajangan nu ti payun bener nikah eta nikmat pertama kali tuna karohah bener leres Pak bo cek Gusti Allah Muhammad ditambah andai kowe cek Allah iya kowe dijabah pamentaan ge ditambah andai ditambah nganti lu siu haji siu dirahasiakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rasul pun tidak tahu berapa satu siupnya, entah 1.000 miliar, entah 1 triliun, entah 5 triliun. Wallahu a'lam bissawab. Ngan mudah-mudahan kita yang hadir pada malam ini kabawa kana siukan anu eta. Amin. Begitu rek kana neraka kasiuk siu alhamdulillah ngan mucung teuing bururuk we murang deui wae eta tungtung eta si tungtung teuing sia mah diukna jadi murang deui wae kana neraka eta. Inilah Rasulullah para hadirin. Bahkan yang harus lebih semangat sama maulid itu kudunya ibu-ibu. Bo pakatnya kalau ada maulid harus kompak semangat ibu-ibu. Sebab apa? Yang mengangkat derajat wanita, yang mengangkat derajat kaum ibu-ibu, kaum wanita bukan Raden Ajeng Kartini, bukan Dewi Sartika, bukan Cut Nyadi itu anak kemarin sore. Yang mengangkat derajatnya kaum wanita ialah Rasulullah Sallallahu Alaihi. Dulu zaman jahiliyah awewe hina
borosot ngalahirkeun ngajuru cek urang Banten mah sarua urang dia ngajuru geus ai sarua mah borosot bae ka Kapolsek ngajuru ta ibu-ibunya anakna awewe langsung pencit kubur hirup-hirup isin boga anak awewe hina tah henteu hari teh ibu jawab hina teh gaduh putrana borosot istri hanya ukur jadi penghinaan aya nu hirup gede sampai parawat melayani nafsu bejatnya laki-laki. Inilah nasib wanita. Bahkan dulu para hadirin Sayyidina Umar sering nangis ditanya oleh Rasul, kenapa Umar kamu selalu nangis? Rasul, saya ingat dulu sebelum masuk Islam. Kenapa? Gaduh putra istri kantos kuali dikubur hirup-hirup. Masya Allah. Tuh Sayyidina Umar borosot anakna awewe pencit kubur hirup-hirup hina teh awewe hina teh Masya Allah hina. Bahkan zaman jahiliyah dulu ada nikah sipah kos kumaha eta nikah sipah awewe na hiji lalakina 10-an atawa 12-an jadi salome satu lobang rame-rame. Nah itu zaman nikah sipah itu Pak. Terus nanti engke lamun aweuna geus reuneuh gede rek ngajuru dikumpulkeun deui lalakina borosot ngajuru cek eta awewe saudara-saudara kepada bapak-bapak laki-laki yang pernah menanam saham di perut saya, anak kita dan perusahaan kita sudah menghasilkan buah, inilah buktinya si jendol anak kata nah engke aya panguluna dimiripkeun budakna ka saha lamun ieu miripna ka si A berarti bapana si A mun miripna ka si B berarti bapana si B. Inilah nikah sipah haram wa ahallallahu nikah wa harramas sipah. Allah menghalalkan pertikahan, mengharamkan nikah sipah. Bu sok ayeuna urang nyambel coetna hiji uulekna 10 pantes teu nyambel bisa moal lah moal tomat hiber kemana bawa cabe ngapung lah bawang eueuh melesat lah moal bisa coetna hiji uulekna 10 bisa moal nyambel nu alus mah kieu coetna 4 uulekna hiji akur teu bapak-bapak cocok satuju ibu-ibu nah urusan haram jadah sih ayo ngomongkan coba sih teu akur cotolol sih wah teh beda sih urusan bu rek naros kuring lamun coetna 4 ulekna hiji pantes teu teu deui bae tolol tadi pantes geblek gitu ieu nu kieu tolol gitu ada ibu-ibu hayangna kumaha kitu oh iya Pak ibu-ibu hayangna coetna hiji ulekna ge kumaha sih lamun coetna peupeuss kan ari coetna 4 mah peupeuss hiji aya kene nyambel jalan terus ulek akur teh Pak cocok satuju oke ibu-ibu mana nyaing ngomong mana siapa sih mau bener jawabannya sok ketika Rasulullah dilahirkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ngenaheun teh jelema conge kana geus rai teh ngenaheun mah ayo geus ngahujeun aya ngenaheun beda musik haram jadah ibu hoyong tiasa putrana baca Quran hoyong teu mantuna tiasa baca Quran putri ibu hoyong tiasa baca Quran pasantren kadang ikut jadi sia jadah sih jalma ayeuna
dibalik nek naon cenah kawin ka santri dan di parapan kulub kita goreng yasin goreng disesegan ke sumut sia penjada ji dijodohkan jeung santri kesembungan neng daek teu ke santri kunaon surem masa depan lila kabeunghar heuh lila kabeunghar tapi teh da kaboga anak tadi tak cenah ge eta kitu cek kiai ge ta ustad usaha henteu anak deres mantap kuring pernah diledek tak kurang kerawang punten mulai orang kerawang ayo orang kerawang itu jadah ya kurang kerawang pernah ngaledek ulah sok ulin kaji santri loba karese jeung batu ulah sok hayang ka budak santri bagi sare gembul nyatu Allahu Akbar bener deh jadinya namanya diakui tidak dibungkiri bagi nyatu santri mah kuring teh sia lawan mang santri nek naon eleh kudu kitu dilawan teh kuring sekat seter langsung jawab cek kuring pakai cincin di tangan kiri wentena emas jeung perak biar miskin asalkan santri pandangan dunia akhirat cek santri nah kemana aja mas santri dah zaman ayeuna nama santri wae ge ustad kupluk tempo aing usia naon kupluk ayo wani aing bola-bola duit jeung pegawai negeri ayo guru urang tempo ayeuna ya mohon maaf wani aing bola-bola duit sombong kiai at-takabur ma'al mutakabbir sodako nah mulai tenang nah kaburan jalma orang yang takabur sodako mana yang kalau duit ayo berapa gaji guru SMK kepala sekolahnya hanya 8,5 juta 9 juta pak kepala guru SMK negeri gajinya 9 juta 1 bulan aing 10 juta menangan sejam balik tidur sakola itu kudu hese itu kudu hese hapunten kena keur heureuy hampura jeung deui tara di kredit cash wae di mana kuring balik ceramah suun kieu bulan hareupnya kiai can bener kontan wae langsung wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tuh berkah Quran Muammar Jet Pak Muammar Jet A tahu ke Pakistan tahu ke Maroko tahu ke Iran tahu ke Irak tahu ke Yaman tahu ke Singapura berkah Quran kata Muhammad pada ngajinya mah sarua wae jeung kori tadi beda tipis kan. Kumaha teh kori tadi teh Ustaz? Tenang tah. Beda Muhammad mah lamun ngaji si eta mah ngome irung. Fadzakir in tahu tah. Fadzakir in tahu ku in nafatil ikra. Jadi dia memacak mulhu. Dibolak balik walam yakul lahu kupe 15 juta 2 kali kupa 15 juta lah orang Cirehok dagang kupa 4 karung teu payu-payu eta di pasar berkah Quran jelema goreng rupana Quran mah jadi geulis sok contoh punten lain keur ngahinakeun da mana Allah punten aneh kata aya awewe ngaji Quran punten ya punten sareng punten sanes keur hinakeun demelan Allah punten biwir doer spion eueuh sabeula leumpang dingda punten halis belum sabeula kulit areng untuk itu ngaji
santri pemuda kuat alit-alitan cek santri kan santri ayeuna mah lain takbir lain Allah pan goblok gebleng sia juri batu baca kulit juri aneh ka santri ayeuna ieu suara masya Allah caneng poe eta mun teu ngaji lagi ibu budak nu teu geulis rupana caneng po cek main sedang jadi pemajikan aing mah cek batuna pendek teuing ti sia mah pendek teuing can nempok begitu karet nempok udah mana nu ngaji eta hop jeung sia wae leungit kagorengan ku Quran betul tidak woi betul tidak khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamah wallahu alam menurut sebaik-baiknya kita yang hadir di sini bukan penceramah, bukan bapak-bapak, bukan ibu-ibu. Siapa? Man ta'allamal Qur'an. Orang yang mau belajar Al-Qur'an. Wa 'allamah dan orang yang mau mengajarkan Al-Qur'an. Masya Allah. Nah iya Pak. Sok ibu punten upami ibu ke maot paeh mod. Hayang dibacakan Quran apa koran? Eta sia cara lagur jawab nama eta. Negara elok geuning. Hayang dibacakan ari anak teh di pasantren keun rek saha nu ngajikeun rek saha. Santri ustad mun dibayar tolol. Kan capek-capek aing. Bapak-bapak sia nu modal. Sia anakna sia nu ngalagu warisan, aing kudu ngajikeun keheranan. Kerja. Bener tah ustad? Ulah daek kita ngajikeun teh dibayar. Dari kanan ayah mantukna menang adu harga menang ketika ada orang mati kita adu harga untuk ngajikan 1 minggu 11 hari Pak Kapolsek mohon maaf ada bab di dalam kita tempok dinai anak dulu na petekul muin gampang ada petekul wahab mahalana petekul behalana tempok dino dapat istijar bab sewa boleh doang tetangga kuring paeh kuring cuek we bodo amat udah mama di begitu dah lah kieu bae cuek apikan mahal dah urang kieu beres nolatkeun beres sabaraha beres kuring keur sasarean kieu assalamualaikum waalaikumsalam enak mah enak bi teh cenah kahiji rek ngaturkeun nuhun kana kajang haji oh kuring kewajiban kuring sama itu be lelesela gitu nama cek mahna ngan kieu cenah haji kuring hudang kumaha cek kuring kieu ieu atuh kumaha cenah ieu rek nganuhunkeun sagala itu ngan kieu kumaha hayang diajikeun ye abah kuring teh mangga seminggu 11 hari 21 40 100 hari boleh. Terus berapa duit harganya? Aja nu saminggu bae. Boleh. Saminggu. Teu naon? Nu saminggu. Sok. Berapa duit harganya? Waduh, cumanena. Waduh. Pan waduh. Ayo sugan mama mah cenah karena Allah. Ngomong sia jeung tembok karena Allah. Lamun teh mah tahlil kakara karena Allah. Ya mengajikan seminggu, berang sejam, penting sejam. Nah betul saya ngomong. Bapak si anu modal, si anu ngalag warisan. Aing tidak ngajikan, enggak tuh kelaran aing tolol sia. Ulah daek tah, ulah daek, ulah da. Geura sampai mundai. Aya babna karena Allah malain deui. Karena Allah. Atuh keur kuliah mah kuliah lain deui. Hayang diajikeun. Tapi ikhlas, atau kami ngajikeun anak ikhlas mah kami bae. Nek ngaji teh rek sabodoh. Aya urusan anak. Betul apa tidak? Waduh, cek tetangga kuring. Cek adina nu awewe geus ka. Kumaha tuh sabaraha cenah duit sabaraha duit hiji, sabaraha duit kitu urang Banten mah. Sabaraha duit teh jangan haji teh hiji sabaraha duiteun. Ieu mah geus kibae mah kula antara kakak tetangga nu ngajina 12-an menta 12 juta. 1 orang 1 juta.
Ji, teu bisa kurang. Ieu ge sakit di kata tangga. Pangurana ieu. Iya, kumaha tuh? Waduh, cuman. Aya paribasa milik ustad tina Kang, tinu nadar, tinu modar, tinu megar. Nah, kesempatan tinu modar dicekek penting ayeuna ku aing. Waduh, cuman. Rumanta kuring kitu punten Kang Haji mampu. Warung 8, Pak. Sawah 3,5 hektar. Coba, warungnya 8, sawah 3,5 hektar. Majar mah mah sakitu. Eta murah teuing sakitu. Sambil per orang 1 juta. Ieu cenah teu naon deh, teu naon. Ayeuna cenah kiai duitna, ayeuna. Emang aing beres ngajikeun teu dibayar teh gimana betul. Ayeuna, ayo. Banyak tuh cenah kena kata duitna coba langsung. Ngicrak kontan bayar cash. Mangga beda wih jam 6 mulai pada maghrib. Siap kuring manggil santri. Ai bahasa Banten mah ka santri teh ceng. Bunten mah haji panjang ceng jadi mah jang. Ceng. Jang, ada dia lurah panggil. Ayeuna cenah Kak bahasa Banten mah. Ayeuna Kak, ayeuna Kang. Bisnis. Kamu nu tadi Pak RT ya. Main tadi ajikeun. Oh, mohon. Sabarahan Kang? 12-an teh nu endah, nu alus mah keur hurufna. Oh, mohon. Siap tulis 12-an. Tah, duitna 6 juta wae. Kan sia? Alhamdulillah. Aing korupsi, atuh nu teman aing mah jenderalna. Atuh kumaha aing tolong sih. Tangki santri aing ya. Korupsi kan uangnya atau ajar be santai tadi teh ya bener ibu eta be beak santri ayeuna buka kiai manggah kiai beak ku santri buah beak segala beak enak kiai pusing bicara geus teu ngawarok geus teu pada rengek akhirnya kata kiai nyen pulang dihandap ceng jangan ulah sok palingan buah kiai sebab Allah mah nyahun barang santri naik tangkal buah waduh siap enak merek jangan ulah sok palingan buah kiai di kukuman ge Allah mah nyahun eta santri teu kalah siap santri mah nyin pelang deui dihandap Allah mah nyahun ge tara loba omong aduh modal Allah lajuran asal untuk pemajikan aing gua di balik punya santri kalau yang punya orangnya pikiran stres coba eta pan sakiai ditipu wae ku santri assalamualaikum dongeng ka kuring salam enak ja pada nyentuh uya kangona sareng naon sareng kejona atau hayang nyatu aya kitu mah ka uyah-uyah kiai beak aneh aing Bu, sakali deui upami ibu alim ngagawekeun, alim ngagaji, alim mayar artos kanu ngajikeun, ibu putra-putra ibu kudu tiasa maca Qur'an. Insya pagi-pagi sekolah SD habis dohor madrasah, bes maghrib suruh belajar baca Qur'an. Oh, mun TK mah digiring-giring ka ditu. SD ge diantarkeun, TK diantarkeun, SD boleh saya kiai, saya orang tua sayang anak. Tapi kunaon tos maghrib indung bapana ngajar dok wae sudah itu nyerahkeun Allah jarang jar disebut yatim apa ambokkeun itu jangan risi anak saha ya bener teh hideung teh kayak gitu anak saha oh cek ustaz sunai mah yatim tapi bejak bapana hah cengek disebut yatim itu budak pas ketika Rasulullah dilahirkan ke alam dunia, nasib ibu-ibu, derajat ibu-ibu diangkat oleh Allah Subhanahu. Mana? Sahabat bertanya kepada Rasul, punten ya Rasul, siapa manusia di dunia ini yang harus hak aku kasihani? Apa jawaban Rasul? Indungan. Sadai Rasul, indungan. Siapa lagi Rasul? Ibuan. Tuh, berarti derajat ibu 3 tingkat dibanding bapak.
geus mun mere duit ka bapak 100.000, ka ibu mah kudu 300.000. Cocok ibu-ibu? Lebah duit biasa cocok, lebah coet benar tuh cocok. Enggak, bulak baik tadi inget baik mah. Lebah duit biasa cocok. Lebah coet tadi cocok. Lebah duit aku. Benar tadi lebah coet cocok. Jauh si Ana, si Ici, Mimin, Yuyun, Dewi, si Lilis. Kunang. Derajat ibu 3 tingkat dibanding bab. Bener masya Allah. Sampai ayah hadis anu nyarioskeun al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga teh ada di telapak kaki ibu, artinya pinta keridhaan orang tua. Mohon maaf bapak-bapak ibu-ibu. Sok sanajan anak hebat gagah. Sok jarahan tuh Sunan Gunung Jati, jarahan Sultan Maulana Hasanuddin Banten, jarahan Wali Songo, tapi lamun eta jalma ngantepkeun nu jadi indung bapak, sekalipun doanya wali tidak bakal tembus kalau mahfudnya Allah. Kalau itu seorang anak membiarkan orang tua tidak menghormati orang tua. Du'aul walid liwaladihi kadu'ail anbiya li ummatihi. Doanya orang tua kepada jadi anak bagaikan doanya Nabi kepada umat, dina pada wajah dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Silaturahmi ka kiai wajib, sabada ka kolot. Doa sultan moal tembus. Ingat salah bah. Nah malah ketangkul. Sa indung heula indung heul. Mantap kayak palibasa nining ningkung gara gede jangkung gara bisa maraban. Temen yang ngaduit bapak apa indungna? Kunaon indungna indung bapak nanti kita di paraban. Indungna wae, tuh ibu deui wae bu. Ieu aya dina ramu ieu ngaranna jem indung leung. Aya bapak leung. Ieu ngaranna indung suk. Aya bapak suku. Suka kia, udah siap gua itu aja bapak suku aing. Kata apa di bahasa jang, mun hayang maju usaha, mun hayang berkah kehidupan, hayang tereh timu ngaji mun masa antren, bila minta doana ka indung bab, indung heula. Coba urang dia ngomong kieu, mun si hayang tereh berkah ngaji, hayang tereh timu usaha, geura ka ditu geura minta doana ka bapak indung. Ya Allah. Kesang indung. So kalau orang dia ngomong kurang aing hareudang bapak kesang. Mohon maaf. Ibu orang tua dulu Pak, orang tua. Bener Pak jasa ibu-ibu punten kudu naros. Ibu-ibu pernah tereuneuh. Saya cuma cengir. Kan aya awewe kitu tereuneuh. Betul apa tidak? Atunya begitu hayang hamil, cek Allah saya mau hamil, teu hamil. Aya nu embung hamil, dulur pisan kuring bu Pak. Bebeja ka bidang kuring mah satunji setahun hiji. Coba atuh diberepel kabeh. Inum kumaha cek Allah, reuneuh eta reuneuh deui wae. La ta'thira li syai'in minal kainat bi tab'ihi. Ciri makhluk lemah, eueuh daya kekuatan. Kaladirin cek Allah, reuneuh. Using salakina ambak dipalangkeun tah. Pel teh dicongcong ku hayang. Lah tah hayang dogna dua wae. Eta mempan deui ka hayang. Bebeja dewe ka bidan-bidan. Kala-kaleuneun deui wae suntik ganti jos. Sebulan sekali disuntik. Cek Allah reuneuh punten Kang. Eta rai pisan kuring kalahkah kembar dua. Aduh reuneuh deui wae nya pasti reuneuh lah. Ai ku bidan mah jarumna nya leutik bari sabulan sakali. Ai ku salakina nya unggal beuting jarumnya gede jadi. Mun reuneuh terus pasti nama. Jadi boga jarum teh celang ieu be jarang dadak. Ibu pun terdet naros kuringnya reuneuh hamil eungat teu
Ngak gitu untuk kumaha. Gitu. Capek deh, capek. Jajal lalaki. Gandong ku bapak talian kalah ka sahulu. Saminggu sia tong lila-lila. Da eta aing teh khayang terus terang. Ngising di bawah ieu. Kalah ka sahulu. Da ibu-ibu mah masyaallah. Nyaku jore tah awe neureuna. Moal le kana hinakeun pang goreng-gorengna awe mah keureuna. Na baju pantesan. Tempot di hareup siga kalap nangkeup geum. Tempot di tukang siga kalapa condong. Nang karat eungap nangkeup bisi betus. Allah. Budak nongtot gosor sabudak kacapi. Mata awe neureuna mah make celana karena make kancing cukup aja dikasih tina bujal. Ya cuma cengir sih ada sia. Punten ibu kuring rek naros. Eta ngajuru nyeri teu. Jawab ngajuru nyeri teu. Allah karim. Kuring mah. Kuring pernah naros ka umi kuring. Bayi cari beda kursi. Besok jadi tuh wae kuring usapan. Nih. Enak kasep, enak burger. Nah. Aing kasep tak goreng. Buta, saya aing goreng masih ada di atas ya. Tadi aing turun di mobil, papa gelap. Salaman aing awewe pacar eurik. Mereka tincak suguna, sudah ngomong. Kayak jam sabaraha ya. Dia jadi ngaco kieu ya. Sigana kasurupan cireok ya. Terus Bu, pernah reuna ngajuru kantos naros umi kuring mi punten mi udah calik umi kuring teh umi ke waktu ngalahirkeun abdi nyeri teu langsung nangtung ngadebat pulak cangkeng marang we nya jendol sia-sia aing sampai ka soek-soek coba naon sok-soek gitu bapak sia mah diu banyak kursi bari ngelekus nganggung mudun kumaha ngomongna lain indung sia geus biji sakitu gitulah lalaki mah tapi kocak jengeng tak wajar derajat ibu-ibu diangkat dengan lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi makana nu paling sumangat kudu ibu-ibu karena muludan insya nah ini para hadirin ketika Rasul dakwah membawa agama yang dibawa oleh Rasul agama Islam para hadirin ketika Rasul berdakwah inna dina bada ghariban wa sayarji'u ghariban agama pertama waktu datang yang dibawa oleh Rasul itu Pak dulu mengembara mencil Rasul dihinakan diedek Muhammad gila Muhammad senteng nyembah Tuhan yang gak kelihatan si orang sia nu edan itu apa Rasul begitu hadirin dihina diejek mengembara agama yang dibawa oleh Rasul nanti di akhir zaman sudah-sudah sekalian wasayarji'u ghariban nanti pun agama mengembara lagi bener ayana anu bener aya aki-aki ke sekolah atau sepuh pecina kupluk serbana biasa senana biasa geus eueuh penghormatan jalma padahal dia ahli ibadah tengah malam tahajud berjamaah ke masjid tidak terus-terusan tidak luput bahkan pengajian terus-terusan usil tara segala tara kumaha tong cara si anu kuper nu bener disebut kuper ayeuna mah Pak padahal itu yang benar kuduna nu hebat nu anu torojol pejabat haruda menghormat nah menuntut tanah ini ketika ada orang soleh siapa aja kita nantikan di umat kiamat kurang penghormatan wasayarji'u ghariban putra ibu make pakaian saya jilbab rapi make baju gamis kumaha cepatuna sia juga kolot wae pakai tiung we sia seksi ngalontong we tah sirah dibungkus ya kos aing lejing baju aing merecat sesuai nongto tutup boka muda tuh melotot bukan susu pakai baju kenceng lu karenceng lu dialuskeun anu tadi pakaian islami disengserikan betul apa tidak? Woi betul apa tidak? Inilah saudara-saudara sekalian agama mengembara Pak Bu maka pantas
orang Yahudi mengatakan untuk serang Indonesia tak perlu pakai bombardir, tekudu. Yang pertama, legitkan sifat kaera umat Islam. Kita serang mereka umat Islam yang ada di Indonesia dengan 4F. Yang pertama, finansial. Apa? Ekonomi. Yang punya Yahudi, pabrik segala demo Yahudi, pabrik gula, pabrik sarimi, pabrik apapun Yahudi. Umat Islam paling sohor boga pabrik tempe jeung oncom. Betul nggak? Betul nggak? Paling sohor boga pabrik batako. Mereka yang mengatur finansial. Benar. Nah, mau tenang ini. F yang kedua, fantasi. Mereka bangun tempat hiburan. Saudara-saudara, sengaja jauhkan umat Islam, ingat ka pangerana. Bener, tik-tik. Mereka bangun kolam renang, mereka bangun anu. Sabtu Minggu mereka habiskan uang berhura-hura, berzina, berjudi dan sebagainya. Poho sholat, poho ibadah. Sabtu Minggu lupa sholat, lupa sembahyang. Saudara-saudara sekalian, dibawa anak itu kabeh dikerip cekurang banten mah, dibawa kabeh waktu sholat maghrib teu dohor teu asar 2 penting. Apa kita tidak terjebak teu karasa? F yang kedua, fantasi mereka bangun. F yang ketiga, fashion, pakaian ibu-ibu. Oh, emang lagi pada laki udah merecek. Siap awewe baik, make baju kenceng, make kutang kenceng, make celana kenceng, make andro kenceng, tungtungna pamuda anu nempok barangna ilu kenceng. Maka loba terjadi perzinahan di mana-mana gara-gara kenceng. F yang terakhir, food, makanan, kadaharan. Anak urang ayeuna geus embungeun kana getuk. Bener teu Bu? Teu hayangeun kana simpring, teu bagian kana opak. Jajan hayang ka apla. Martindo. Minumnya coca-cola, jajannya coki-coki, rotinya cocolate, pas ditempo colina core-core. Lah anak kita lihat banyak penyakit Pak. Banyak penyakit begitu, banyak makanan yang mengandung kimia. Kok, di dia boleh naros, ayaknya dia kue katimus. Terang tak kue katimus Ibu? Tidak naon di damalna. Sampe abadikeun eta kue katimus. Sebab eta teh kue pangkolot-kolotna kabehan ge pernah kakak ka eta mah. Katimus. Karasitimus. Bener tuh. Apa di kerjaan gak ada, masih kerja. Mak eta kue naon, kue pangkolot. Nah, siap tapi lancet kan dia mah. Kalau katimus, ayah nulu yang ada kalau sedih wajib. Karena uade kayak tama. Kan pangkolot nama kue kiripik, aki kabeh kayak tama. Pernah na kiripik. Kalau jangan si Odah, si Ici, si Alam Dada, si Saramina. Tuh. Samping paling kolot, paling tua apa? Wadimor. Pernah uang kabian oke, sebenarnya samping si Dimor tuh. Ya si kalah gue tam. Mata Klaris paling laku Wadimor. Empok anak-anak urang. Sedikit food, makanan, kadaharan. Sarimi halal. Walaupun ada lebar dari MUI dijamin halal. MUI tenang rongwal poe indal fikih halal. Kita tidak tahu yang bikin mereka buah-buah pola bedul dia suka, buah-buah pola bagong dia suka. Buktinya anak udah barodo urusan agama, pinter hebat urusan umum, hebat komputer, hebat HP, hebat dan sebagainya, bodoh urusan agama. Betul atau tidak? Tidaknya sarjana baca Quran tak bisa, sarjana adal tebegung. Mungkin si sarnaja bisa baca Quran. Ibatan sarjana becus baca Quran. Mendingan si sarnaja. Maka syukur anak ibu disimpan di dia. Alhamdulillah.
sok jadi mana bari sakolana aya nu khusus salapiahna aya alhamdulillah doakeun ieu pasantren sing langgeng ilmu kiamah amin kiaina sing langgeng istiqomah guru-guru sing istiqomah la ilaha kalimatillah walaupun beliau kagak ada andai kata mudah-mudahan turunan beliau anak cucu mantu beliau bisa lagi meneruskan cita-cita beliau la ilaha kalimatillah amin ya rabbal amin ya rabbal dunia geus hampir kiamat kedeung deui sok urang kaji ayeuna bapak-bapak ibu-ibu ayeuna geus 1439 Hijriah yudabbirul amra minas samaa'i ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu ألف سنة مما تعدون. Kita mau di Makkah ya, Imam Mahir Al-Maik gitu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kencang sudes. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا di Purwakarta gitu. Mantap pakai lagam ya. Sok ada pakai lagam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. La ilaha kabeh kabeh ke masjid kauruan gitu kadarnya. Yudabbirul amra minas samaa'i ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu ألف سنة مما تعدون. Umur dunia untuk umat Rasul sehari setengah. Sepakat ulama ba'dul mufassirin sehari setengah 1500 tahun. Kepada kiamat kagak ada yang tahu. Wallahu a'lam bishawab, hanya Allah. Cuma ciri-ciri kiamat 1500 tahun berarti ayeuna geus 1439 Hijriah berarti karena 1500 tahun hanya ukur 61 tahun deui sakedeung 61 tahun andai kata mun benar mohon maaf sekali lagi saya ulangi karena kiamat udah nyaho andai kata mun kejadian demikian aya jelema di kubragan aya ka alam dunia umurna 60 tahun bangge asana di gunungna ya alam dunia satik deui euy 60 tahun. Apa kata Imam Ibnu Hajar Asqalani? Eta ge dipotong ku hijrahna Rasul berarti 11 tahun. Rasul tahun Hijri 11 Hijriah. 61 potong 11 jumlah 50 tahun deui. Pendapat Jalaluddin As-Suyuti ditambah deui ku zaman jayana Islam. Kapan jayana Islam? Zaman Imam Mahdi. Berapa tahun? Wakilah 7 tahun, wakilah 9 tahun. Katakan 9 tahun. 50 ambil 9 jumlah 41 tahun deui. Karena 1500 tahun. Mun bener ieu kiamat andai kata punten. Hanya ukur dunia 41 tahun deui. Makanya siapa para santri gerak ararawin sia. 40 hiji tahun deui. So, kayak rakumaha punya bekal apa untuk nanti kita berhadapan dengan Allah. Namun orang kemuludan, mun teu syafaat Rasul, mun teu syafaat ulama, siapa lagi? Tasba'u yaumal qiyamah thalathun. Al-anbiya wal ulama wasyuhada.
yang akan berikan syafaat nanti yaumul qiyamah para nabi khususnya Rasulullah. Yang kedua para ulama. Ulamanya patah, ulah aja boroning di akhirat, di dunia kayaknya patah. Wasilah amuludan tiap tahun. Sabar aja lah ngilu nyatu. Tuh pada gambalon. Anak nanya ratu dagang pan. Itu gambalon antara masih ini kan ada berarti dipecat ngek hanya mau ceri kan udah. Beli balona, untung mainnya para gede katakan apa jika anak. Pedagang bakso, pedagang anu, pedagang anu. Ulama di dunia keselamatan, apalagi di akhirat. Tinggal di sekitar kita sisi Tawaibul Makyah. Bihim tumtarun wa bihim turhamun wa bihim turzaqun wa bihim tudfa'u anwa'ul bala. Baik sababiyah cek santrima bihim sababnya ada ulama, ada orang-orang soleh tengah puting hudang wabil asharihum yastaghfirun tengah malam bangun sholat 2 rakaat mah metakeun hampura tadi urang tos istighosa mah metakeun hampura pikeun urang pikeun muslimin wal muslimat hayang aman negara Republik Indonesia amin. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Sababnya ada ulama turhamu tumtarun. Orang Purwakarta masih kena di turunan hujan ku Gusti Allah. Sabab saha? Sabab saha? Kita lihat tuh Mama Sempur. Anda tahu? Bapak terang Sempur Keraton? Siapa beliau? Ulama besar. Kalau kita kaji Mama Sempur ini diantaranya muridnya nih Mama nih Mama saya beliau Abuya Cisadri Abuya Cadasari Pandeglang Abuya Dimyati dan lain sebagainya kita kaji biar paham kalau ulama berjasa dan memberikan syafaat supaya ngerti sok urang Purwakarta kudu nuhun ayah di wanita ini itu di Masjid Agung ayah Syekh Yusuf Sambalaweni siapa beliau? Gurunya Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani. Kalau kita kaji Mama Haji Endang ya Aura berguru ke Mama ngaguru ke Mama Sempur Keraton. Mama Sempur Keraton berguru kepada Syekh Nawawi Tanara zamannya Syekh Hasim Asy'ari Jombang. Nah Mama Sempur berguru ke Syekh Nawawi berguru ke Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Syekh Ahmad Zaini Dahlan berguru kepada Al-Imam Syekh Abu Bakar Salto. Abu Bakar Salto berguru kepada Imam Zainuddin Malibar. Zainuddin Malibar berguru kepada Ibnu Hajar. Ibnu Hajar kami ngaguru ke Zakaria Ansor. Zakaria Ansor ngaguru ke Ibnu Mukri. Ibnu Mukri ke Imam Ghazali, ke Imam Nawawi. Imam Nawawi ke Imam Ghazali. Imam Ghazali ke Imam Juwaini. Imam Juwaini de ka guruna Ibrahim Al-Maruzi. Terus ke Imam Syafi'i. Terus ke Imam Malik. Imam Malik ke Sayyidina Anas. Sayyidina Maulana Fi Abdullah. Maulana Fi Abdullah ke Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah kalamana Sayyidina Umar ti Rasulullah Rasul ti Jibril ti Rob ti Allah kaharti ujung-ujung nanti Rasul ti Allah nanti lamun jelema sengahinakeun kiai ulah aja baroning ajengan kiai santri buduk ku syahina ujung-ujungnya Rasul Pak sokot anak kaya penyambar saha itu sanad daripada Mama Sempur. Kalau yang lain Wetan Bogor Sukabumi Cianjur rata-rata begini Pak Kiai Anu berguru kepada Mama Satibi Gentur. Mama Satibi Gentur berguru kepada Mama Gudang Mama Sujahi Garut. Mama Gudang berguru kepada Syekh Abdul Muhi Pamijahan. Syekh Abdul Muhi Pamijahan langsung ke Imam Zainuddin Malibar. Jangan disangka santri aja bisa ngaji jarahan Syekh Yusuf Sambalaweni gurunya Syekh Nawawi Tanara jarahan Syekh Abdul Muhi Pamijahan muridnya wali besar Sahibu Fathul Mu'in. Ini yang membawa berkah kepada kita. Bihim tumtarun wa bihim turhamun
urang dirahmatan ku Gusti Allah sabab keneh aya ulam. Sabab kena aya ulama turhamun urang Purwakarta ku Allah masih kena dirahmatan wa bihim turzakun. Sabab kena aya ulama aya orang-orang soleh urang Purwakarta masih kena bisa nyat. Bener Kiai, pamanang aing gawe ieu mah aing capek. Anda tahu Allah berfirman walaqad katabna fiz zabur min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Saenyana bumi jeung Allah disediakan ku aing di ibadiyas salihun untuk hamba-hamba aing yang soleh, yang beramal soleh. Kusediakan bumi dan isi-isinya. Berarti nutara salat boga duit hakikatna numpang kana sok salat, nutara ngaji bisa nyato hakikatna numpang kana sok ngaji. Lain cek Haji Jamaluddin, cek Allah lawan Gusti Allah buruk sumut sia. Ditanya bapak kau penting bertahan jalan. Saya paham. Biar ngerti siapa ulama, jangan dianggap berjasa saudara-saudara tanpa pamrih, gaji tegablek kemarin eueuh gering nyamodokeun masyarakat mah modal cross kita tak ya. Annal arda yarithuha ibadiyas salihun wa bihim tudfa'u anwa'ul bala. Sahabat ada ulama tuh defau anwaul bala orang Purwakarta mah teu karajang angin puting beli. Sabab kena aya ulam yang kita khawatirkan ketika kita sudah banyak maksiat ulama nyereke sama Allah. Kalau dol Allah pandang ulama kumaha ulama ngantep Gusti kapungkur mah abdi karunya kene ka urang Purwakarta cek ulama mana ya ayeuna mah mangga Gusti ulah tenan baredegong ka Gusti terang Gusti rek disiksa rek dikumahakeun mangga. Khawatir mun geus kitu tah khawatir. Insyaallah tidak doang insyaallah. Terus Rasul meninggal yang meneruskan agama Rasul ulama. Alhamdulillah kita doakan moga-moga berkah peringatan Maulid Rasul urang sing bisa kaatan amin ya rabbal alamin. Kahartos kaharti teh nah geus aya kaharti mah cek uring kieu ji upami ceramah aos harus hadirna kaharti teh kaharti eureuna sebab geus kaharti kumaha ya kaharti kacan cek uring kieu ji mun ngaos atau ceramah harus hadirna. Bapak-bapak ibu-ibu kaharti tacan cenah tacan mending eureun kacape-cape kita di aing sajam setengah tengah hati kene bae balawaki urang dieu sakitu mudah-mudahan aya manfaatna hadirin nu leres topik hidayah ti Allah anu lepas badan kuring ngan hampura ulah sok kondangan kuring mah geus tara nampi tebih naon sababna sepuh kuring geus sepuh geus teu tiasa maca kitab kapaksa kuring anu ngagantian kuring mah geus alim geus embung upami sanes alum di mama kuring ge tos dongkap tahun kemung ge nyorang mulun ka jisim kuring ngan jisim kuring tersempat nu sejen bisa yang ngondang ulah sok ngajual-jual endang dibabuk poe hae haram jadah sakieu bae cukup pala hadirin sadaya tong ngondang-ngondang kuring mah geus jarang kami tebih kumaha cenah sono keneh datang ka imah kuring hayu ngaji kuring 22 penting teu kudu mayar aing dipanggil mah atuh deui ada sana atau mah kiper bona kiper di bon lah kiper bona mah atuh kudu di datang ka imah kuring kang ngaji 2 poe depan ayo teu kudu moal naon teu kudu cenah anak 10 bos mangga teu kudu moal naon ngan lamun datang ka dieu teu bangina naon teu nyalakeun kuring da teu teu moal naon itu moal naon hayang aya naon salah lamun hayang aya naon di dieu kudu mawa naon lamun teu aya naon ulah nyalakeun sebab urang teu mawa naon gitu
Ya sakitunya. Moga-moga aya manfaatna. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu. Allahumma rzuqna fid dunya ziyaratahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil akhirati syafa'atahu wa fil jannati ru'yatahu wa murafaqatahu. Allahumma ij'alna min ahli syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min ahli syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallah biqalbin salim. Allahumma ij'al hadhihi al-qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan wa la taj'al hadhihi al-qaryah qaryatan adaqaha Allahu libasa ju' bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa sayyidina Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa sayyidina Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Musa wa sayyidina Safura wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali al-Murtada wa Fatimah az-Zahra al-Batul wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatil Kubra. Allahumma rizqhuma dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rizqhuma dzurriyyatan thayyibah. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan wa ma hawlahu wa nafi'an lana wa liman ba'dana bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamin hadirin jamaah rahimakumullah, acara Tabligh Islamiyah Barantas Bitung tidak terus terang